Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Arif, kaula nikahkeun anjeun ka anak tegas kaula anu namina Sri Nur Ainun kalawan nganggo mas kawin ku emas 10 gram dibayar kontan. Nampi abi nikahna ka Sri Nur Ainun putri Bapak Usep kalayan nganggo mas kawin ku emas 10 gram dibayar kontan. Sofina jiata bil amril muta. Min saniyatil wada ayyuhal mab'us fina ji'ta bil amril muta' ji'ta bil amril muta'. Alhamdulillah, alhamdulillah, sekali deui muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana polis mangga. Sateuacan acara akad pernikahan mangga. Gendeng digendeng bilih geulis gendeng. Mangga. Tukang video. Mangga. Nah, sok. Sok bi, tampi bi. La Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi sholli wa sallim wa barik alaih. Kapayunan para alim ulama anu kusim kuring dipikahormat, para tokoh masyarakat, para sesepuh, para hadirin sadayana sami anu kusim kuring dipikahormat. Sumangga urang muji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu wastana Arif Suripno bin Agus Sutejo. Lahir Bandung 25 November tahun 87 leres. Ayana panganten istri anu wastana Sri Nur Ainun bin Bapak Usep Ahmad. Lahir Garut 28 Februari tahun 88 leres. Ayana Bapak Wali di Deramana Pituim anu ram anu wastana Bapak Usep Ahmad. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, innahu huwal ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Wasep kudu niatan ibadahnya mah kawasa ucul parantos tadi parantos kontan teh nah di abdi teh tadinya kade tadi mah non can jadi ayeuna wae. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arif. Ya Arif. Ujawijuka. Ujawijuka. Alama. Amarallahu bihi min insani bima'rufin aw tasrih bi ihsan. Ya Arif, ujawijuka alama amarallahu bihi min insakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Jang Arif, kaula nikahkeun anjeun ka anak tegas kaula anu namina Sri Nur Ainun kalawan nganggo mas kawin ku emas 10 gram dibayar kontan. Nampi abi nikahna ka Sri Nur Ainun. Rupanya eta tes kontan. Narima engalnya ulah. Itu teh kaditu mah. Nu tadi kade nu tadi mah jeung hoyong kawin. Tong tong antosan mix nih teh. Mik mik mah itu nu oki. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Arif, kaula nikahkeun anjeun ka anak tegas kaula anu namina Sri Nur Ainun kalawan nganggo mas kawin ku emas 10 gram dibayar kontan. Nampi abi nikahna ka Sri Nur Ainun putri Bapak Usep kalayan nganggo mas kawin ku jupa emas 10 gram dibayar kontan. Lain sih kan. Apa nu mamatahan kudu tegas. Allahumma sholli wa sallim.